Alamat nasab. Tempat patah dina irob nasab, dina tilu pektalar tong sasab. Hiji dina isim mufrad pelang, dina jamak taksir tong ngahulang. Katilu dina fi'il mudhari, dina alif wawu jeung ya simpe. Samemehna ambil nasib nyampak, contohna an lan dulurna kompak. Alif kuku dina isim 5, akramtu abakatah contohna. Kasroh ngan dina jama muannas, mu'alimatin hate sing awas. Dina tasniyah ya jadi ciri, jama mudakar salim ge nampi. Ngabuang nun dina fi'il 5, nu dina ropa nun katarima.